51. Siap. Hansip 2. Siap, silakan. Nah, hansip apa nih, Mas? Seragam ke mana? Siap, dibawa. Oh, baik. Laksanakan baik. Subscribe dola. WP yo WP, badai pasang WP. Pasang jasa WP. WP. Badai WP. Assalamualaikum. Salam. Weh, Mang, badai WP, masang WP. Masang WP. Muhun. Lah, kebenaran eueuh kuota. Sabaraha teh nganjuk naon? Biasa nganjuk mah. Sebulan sekali mayar ge. Sebulan sekali. Muhun, badai. Oh, sekali sebulan Muhun. bos weh. Muhun. Kali sabaraha? Jantung ke sebulan deui, sebulan deui. Lah, kebenaran aing mah. Badai. Jika nama eueuh sebulan beda yo. Mangga, mangga tiasa. Sok anu mau kayak minta ah. Mangga tiasa teh mah. Mun aya itu tuh Mas Basir. Nya. Cenah coba tuh sok mau kan wifi saya tahu. Mangga engke sandi kan bade di sandi. Ya nya, Nya. Kumaha teh sih? Nyangke dipasang terus di sandi di dinya tinu HP. Sandi teh di dia cici. Muhun. Di sandi. Muhun. Alah, di sandi asup ka dia. Teu sandi angka. Angka. Nya. Muhun. Siapa tuh nama sandi? Bade wae. Bade lah. Muhun. Ada cash? Muhun. Cash? Biasa teh. Sabaraha, cash. Sabaraha. Jasa cash we 150 we heula. Lah enteng segitu mah. Sok Muhun, pasang. siap. Oh, belah dia ya. Oh, belah dia. Mana, Mang? Kayak lah di mana lu pantes. Mang di dia we nya paling dia masangnya. Nah, gitu lah di dia. Muhun ya, pasang paling dia. Kenapa? Mang daya cai teh mah panas. Nah, cai-cai sebelah. Muhun aduh. Sosok we lah. Mang style geuna nya Mang nya. Sok atos Mang tinggal nyambungkeun. Sandina bade naon sok we mangga. Teu bisa teh panggilkeun sekalian. Bokir lah. Bokir. Ya. Muhun. Ya atos Mang. Atos. Tinggal ngangge we eta mah. Oh, ya, siap lah gitu mah. Muhun. Pembayaran teh mah sebulan 150. Enteng lah gitu mah. Teh cai tuh mah capek. Alah borah cai can minum teh. Capek coba acan mah gitu. Ya, Ayo mah nya da ieu atosnya. Ya, Ayo, siap. Nu nya nya. Ya, sok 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 sok. Sok tuh yang minum segala. Capek. Di jalan minum mah. Beres cuma lah. Ya, cuma beres cuma aing moal beda-beda. Masih kuring we semua aing beres cuma heueuh. Biasa jual TikTok kan pas nu kieu mah. Kadang mayar kumaha engke we aing mah. Sebet pelit teh paduli teuing ya. Genah bener kieu mah itu aduh. Ada ieu. Bener jual asup mah. Alah, aing belajar pedang ungu aing mah. Mau jerut. Ah, bener sih. Ih, ada itu. Nomor rezeki sinyalnya bagus ya. Sip. Aduh, aing bingung ya. Telepon aing eueuh kuotaan gitu ya. Aduh, aing. Pulsa beak gitu. Ah, aing boga HP teh. Bangke ieu mah pareum euy mau bisa komunikasi. Aduh, kumaha carana nya? Ah, aing kudu ikhtiar heula ieu mah. Di mana? Eta masang wifi teh Mang Bokir. Masang wifi? Nya. Wifi asli ya teh? Asli wifi. Alah, aing gak bener atuh eh. Heeh tuh. Tuh, iya. Keneh. Tadi teh nelpon eueuh kuotaan. Tuh. SMS eueuh pulsaan. Kana we. Aslina? Asli. Ah, siap nuhun atuh. Siap. Siap. Ah. Aduh, aing kebeneran ieu. Punten. Oh, Mang, yuk. Nyonong gitu. Aya. Aya priyogi, Mang. Aya naon, aya naon? Mun abdi aya priyogi, Mang. Lah, bener dia pergi naon dia. Atuh piwarang ka jero, Mang. Masuk atuh ka jero itu. Da tamu aing teh tuh, Mang. Masuk ka jero atuh. Kan senang. Iya kita. Sok sok lu. Kalau iya mah. Punten. Liuk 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 liuk. Naon, Mang? Liuk liuk aya naon? Aya priyogi, Mang. Pergi naon? Heeh. Pasti lah mah teh kadege apa butuh. Ah, gitu, Mang. Aduh, ngartos nih. Abdi teh tadi teh penak di jalan sareng anu masang wifi, Mang. Oh, terus? Tah. Rek masang? Hah? Rek masang? Henteu, Mang. Rek naon atuh? Bade ieu ngahotspot, Mang. Hotspot kumaha? Ngahotspot anu wifi eta, Mang, anu Mang. Ya, kan yang menang tadi punya di hotspot keun. Nya atuh, Mang. Aduh, abi tadi nelpon. Moal bisa. Save kuota. Moal bisa. Nge-SMS coba teh pulsaan teh Mang. Karena kita tadi masalah lagi atuh nya di ka batur sa. Kopi atuh Mang, lu haus yeuh, cai cai. Eueuh, rokok atuh Mang. Nyaan tuh sabatang dikitu keur aing teh burit eueuh buka udud. Atuh Mang, bae eta jeung abdi Mang. Teu buka udud deui nya ngan sabatang deui tuh. Oke. Teu tiasa Mang ieu. Wayahna wayahna. Nyunkeun sandi atuh Mang. Wayahna. Sakedap Mang. Moal bisa ah. Aduh, menang mayar atuh. Nah, saya capek minyak dibikeunan. Cai taya cai. Eueuh. Eueuh masak keur areueuh barudakna. Rokok atuh Mang kanggo abi Mang. Wayahna ieu ngan sabatang deui tuh. Nya atuh jang abi we Mang bios. Burit tuh buka udud eueuh. Mang meser deui engke. Deui nya engke. Elah. Ampun euy. Boga nyaan beak. Keur engke. Kalah nya supaya beunang sandi wifi. Tuh beunangan kieu atuh masang wifi mah tuh normal. Aing boga akal ya. Mang. Wah, sakedap itu Mang. Sandi-sandina ieu abdi aya periogi pisan. Wayahna. Aduh, lain pedit. Lain pedangung wayahna. Sakedap 5 menit weh. Umur 5 menit kieu sabaraha namun meuli. Abdi bade ieu ngadownload itu teh. Wayahna ngadownload naon? Ngadownload film ajab, Mang. Film ajab naon? Film ajab, oh, kumaha? Film ajab anu pedit, Mang. Terus? Tah si ceulina teh baruruk Mang ieu teh. Anu anu kumaha? Oh, baruruk ya anu amun ieu ajab anu pedit mah. Ah. Heeh. Teh ceuli baruruk leungeun ngarampleh mah. Kumaha tah Mang? Lamun ieu teh beuheung nya, nu teu mere cai, si beuheungna teh itu bijil gitu nanah gitu. Heeh. Terus anu rokok tah si ieu teh lamun teu mere baruntung mah. Tah calana, calana ge itu bakal teh ka banyuran eta teh. Ih, goblok sia teh. Suku Mang, ieu teh bakal teh nu pedit Mang. Bakal bakal Hah? Bakal borok? Bakal borok we. Itu mah. Anu pedit mah. Abdi oh, mending ngadownload ka ditu heula nya kan tetangga. Tetangga ngadownloadna abdi nya. Empek we. Hah? Empek. Aslina Mang? Empek we atuh. Geus atuh pangeusikeun Mang. Aing ah. Ya ngarik deui aing. Ya. Geus Mang. Geus. Nuhun Mang.